James. Hei, Keur naon euy? Meh serius. Biasa. Semprot tangkal bahan bonsai ya. Ini kirten. Ayo, naon mun James? Siapa pelaku pisan. Nu kitu teh semprotan. Oh. Tah, pada disemprot kieu ye. Ya alus kana daunna, kana rantingna. Ayo kari naon ieu na? Nu gede. Ieu teh wadah cai eta teh. Ayo. Tah, rantingnya kol kieu tah. Tuh. Oh. Oh, enak ya. Ah, ai dasar sia sebut. Ayo iya ya, tah nu mentil juga susu naon? Susu. Ah, mana mah dusun. Kita paranti keluar cai dah sebelum. Ah. Tah, lamun kitu teh keluar cai itu teh jebrot, brot gitu. Aneh euy. Tah, kitu. Tah, ayo nu panjang baragi naon, Mang? Pangompaan kieu teh pangompaan Oh. regu. Biasa sok kompa ku sia. Ah, geus, geus, kukup sakitu ge ngompa mah. Sia mah hayang hayang ngompa we sia mah. Tah, Mang James. Ayo jadi paragi naon? Tah nu ieu. Nu mana deui sia seblut teh kitu kitu acan. Aduh, aing. Dasar beleguk sia mah. Ngadon bakal dipencet. Atuh ka aing baseuh, seblut beleguk.